Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komennya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Waya kajaya Andika nyata punjuling Papa Kelawing. Pungkasan lalakon, kaulah bisa ngajirim di alam nyata geus lekasan. Kayan kaulah geus disampunakeun ku Andika. Isukan bareng jeung Cangna Sang Surya, banusan kaulah bakar sirna Rawing. Tapi kaulah bagja, sabab geus disampurnakeun ku Andika geus mulang ke alam asal. Pileuleuyan Rawing, pileuleuyan, kaulah mulang, kaulah mulang Rawing. Sora kalabondana geus henteu kadenge deui. Si Rawing narik napas panjang. Ngararet kalebah uje anu ngajanteng nangtung dina kayaan molohok bengong mata si Meuteun. Puguh asa ngimpi keur manehna mah nyaksian lumangsungna tarung si Rawing ngayonan kalabondana. Caturkeun di markasna Tuan Brandon harita Ugrasena si gada setan anu geus terus-terusan ngarangsek ku panarajangna ka si jari sakti, tapi henteu weleh bisa disingkahan sarta dibendung ku anu jadi lawan. Lila-lila mah mimiti karasa ku grana, jadi leuseuh tanagana. Geus bae sakabeh jurus ilmu silatna anu marengan kana ulin gadana digunakeun, tapi kacepetan gerak si jari sakti anu ilmu pangenteng badana memang leuwih punjul. Ngajadikeun Ugrasena meh beakeun cara geusan mampu ngarubuhkeun anu jadi lawana. Kaayaan Ugrasena anu geus mimiti leuseuh tanagana geus bisa dibaca ku si jari sakti. Eta kaayaan teh tangtu emang rupa kasempatan anu hade pikeun si jari sakti malas panalajang kanu jadi lawan. Waktu gada Ugrasena ditakis ku senjata Hastarawa, harita Ugrasena anu mimiti leuseuh tanagana harita jadi ngadalik deung mundur ka tukang. Si jari sakti nyusul tepu senjata Hastarawa ngahantem kana cangkeng beulah kencana Ugrasena. Sauk heuk, wuk, wus, belentrang, dalik deung, cenerat, cebrot, deh, wah. Ugrasena si gada setan ngagaronahan ka nyeri bari ngabangkieung mundur ka tukang. Bari sumengir nahan kanyeri, harita Ugrasena mancuh kentang tunganana. Ngahegak ngatur napasna. Merhatikan kalebah si jari sakti anu kaayanana leuwih tenang henteu nepikeun ka ngahegak kawas Ugrasena. Bari saega deui diri harita Ugrasena si gada setan ngagerendeng ngomong sorangan. Goblok. Sajala sakta tatalahan da basa dianggap anteng. Kurang ajar teh. Alah, tu bisa dianggap anteng ajan pangartina. Jelas-jelas hampir keluarkan kabeh. Kalah kemalih na anu. Punala janing korang. Kurang ajar teh dah. Kumaha lur. Meningkene cukupkeun we nepikeun ka diwenya ijin jajatena. Geus henteu kudu ngabela jalma anu jelas salah jeung jahat lur. Nyaeta si Tuan Brandon. Pikirkeun mun eta wanoja wanonjo nu ditahan terus rek dijual teh adi urang atawa anak Andika Ugrasena. Tangtuna oge moal mikeun mun nepikeun ka jadi korban tindakan kejahatan si Tuan.
Anu jelas mual matak jadi mangpaat. Nyalah gunakan pangarti dipake ngabela tindak kejahatan malur. Oh, kalau jodoh seh jodoh sakta. Wantang memutuhan kawas kita sesetan. Tolong acan anggosan sekolah ajar. Kalau kau maha oge, malih kudu belasa sesetan. Meni monyong-monyong gitu weh. Talamai. Ya, adik kebuka karep hayang binasama. Kali tinggal buktikan weh, atau ayah nama. Nah, bakal bisa jadi kenyataan et cari-caritaan itik andikate. Ngalamun tea mah eta karep jeng kahayang terjadi kenyataan, ya kudu bisa nerima kana kayaan, lur. Setan! Montong ngebocor syah. Rasakan syah, rasakan, jodoh. Orang ngacer syah, rasakan syah. Curi laki lung. Ugrasena si gada setan masih kene panasaran si gana mah. Lantaran hayang ngarubuhkan anu jadi lawan. Ugrasena langsung ngagunakan jurus pamungkas nak dibarengan ku kekuatan tanaga lapisan anu sapinuhna. Mokah oge panarajang Ugrasena dina waktu harita. Mun seug si jari sakti henteu dilapis ku kekuatan ilmu karang nunggalna mah bisa dipastikeun bakal kawalahan dina nyingkahan jeung ngabendung panarajang nu jadi lawan. Pikeun ngimbangan kekuatan panarajang lawan si jari sakti ge taya dipilihan sejen. Kajaba ti kudu ngagunakeun jurus pamungkasna anu disebut jari jidewa. Gabungan kekuatan ilmu karang nunggal anu ngalapis dirina dibarengan ku jurus pamungkas jari jidewa ngajadikeun gempuran panarajang Ugrasena anu metakeun gadana hari tadi takis ku senjata hastarawa sawuk heuk buk heuk pus pentang balukar tina bantrokan eta dua senjata ngajadikeun Ugrasena ngalepaskeun cekelan dua leungeuna kana gada senjata andalanana. Sabab sapasang leungeuna asa komper. Meh bareng jeung lagragna gada harita dampal leungeun kenca si jai sakti anu meber muka geus henteu bisa disingkahan deui ku Ugrasena. Harita ngagempur kana dada anu jadi lawan. Heuk deuk jebrot deuh. Ugrasena si gada setan geus teu bisa ngajaga deui kaseimbangan badana. Ngajengkang ka tukang terus rubuh ngabebengkang maring lemah. Cengkang kedebut. Tina bibirna Ugrasena harita muncrat ngaluarkeun getih anu haneut keneh. Si jari sakti anu geus mancu dina tangtunganna harita nyelang ngareret kalebah tarungna si Banteng Wulung jeung Linglung Poksai. Bisa katingali ku si jari sakti kayaan Linglung Poksai anu geus mimiti kadeseh. Sabab ngan saukur terus-terusan nyingkahan panarajang lawan tanpa bisa malas narajang kanu jadi lawan. Royong gede nu digunakeun ku si Banteng Wulung mangrupa ancaman anu ngabahayakeun dirina. Linglung Poksai geus bisa ngajudi kakuatan tanaga si Banteng Wulung anu rosa dina metakeun royong gedena teu bisa dibendung atawa ditakis da puguh kayaan Linglung Poksai kamampuan ilmu silatna leuwih ngutamakeun kana keahlian ulin pedangna. Balukar tina eta kayaan akhirna dina hiji kasempetan anu hade. Royong gede si Banteng Wulung anu dijieun tina halu teh harita geus henteu bisa disingkahan deui ku Linglung Poksai ngababuk nanggal pisan kana lebah tulang bincurang suku katuhuna sawuk hiuk habak jebrot des Linglung Poksai ngageronahan ka nyeri tulang bincurang suku katuhuna ramuk kabeunangan dibabuk ku royong gede si Banteng Wulung. Kayaan Linglung Poksai anu ngabangkieun ka tukang tina kayaan suku katuhuna anu remuk tulang bincurangna jadi teu bisa napak kana lemah sakumamistina. Daleong gebru Linglung Poksai rubuh nyanggigir bari sumenggirahan ka nyeri dua leungeuna dipake nyekeran suku katuhuna anu nyeri kacida puguh remuk tulang bincurangna. Kula ajah kamu olah kira wajib bunuh ha? Saki sakiro saki tulang kering kaki kaki kala oe lemu saki sakiro setan kula ajang
Nyelis ya. Benar sih jadinya sakis ya. Duduk-duduk. Gaji dong. Si Banteng Wulunga Gajeng luncat ke lebah Linglung Poksai anu rubuhnya ngigir. Nangtung diharapkan Linglung Poksai. Baringan telken tungtung ruyung gedena karena sirah Linglung Poksai anu keur ngahargung nahan kanyeri. Ngasok ngerek ngumahas ya ngayena mangleh Linglung Poksayan. Ngebang bantok. Kepala kamu dibangguku ngeruyung sengurang ajar. Bakal rang maut sia. Bengcar sia huru babatok deh. Lamunan wang ni. Sok sia. Ngani ngeneh ngintek sia. Ngurang neruskan narung nasa kolobok. Kolobok. Jangkar kehen. Blam-blam. Si Banteng Wulung ngancam Linglung Poksai. Ruyung gede na bakal dibabukin kana sirah manehna. Geus bisa kabayang ku Linglung Poksai mun bener si Banteng Wulung ngabuktikeun ancamanana, bisa dipastikan sirahna bakal pencar di babuk kuruyung gedena si Banteng Wulung. Haya, sakih. Ampun, jangan bunuh we ha. Jangan bunuh we wanti bunuh sakih. Sudah tidak bisa lawan. Surat tidak mampu lagi bertarung sama Banteng Wulung. We, jangan dibina sakal ha. We masih mau hidup, we masih hidup ha. Aduh, ya bincalu, nyeri sakit ha. Hahaha, giningan mana? Sudah ngari dibinang sapun semah kolopok. Jangkaran kehid. Siap bogang ilmu singlat ngalaka dipangkai bantuan si Tuan Berendon. Jeng lemah anu jangat sia Linglung Poksayan. Mukul nama jelema ngawas mang deh. Ngeus mah dibere ngampun kungurang mah sia. Mudu dimeotan sia. Haiya. Ampu wae mudu ampu. We hayang masih hilu ha. We encan wali kalamu. Di lembu pamajikan we keuleuna. Hay keuleuna tua. Anu kalunya lamun we liwau tan meun mah. Eta budak teh nu di kalu teh mah pangi jeung we ha. Halus kacian. Halus kacian we ha. Jangan wudu. We kacian ni. We sudah kalah wante. Haiya. We sudah kalah saki ni juga saki ha. Saki wala saki ha. Si Banteng Wulung ningali kalebah si jari sakti anu harita geus mancuh nangtung di hareupeun Tuan Brandon. Kayaan Ugrasena anu masih kene tacan bisa ngoneal hudang. Geus bisa kat judi ku si jari sakti geus moal mampu neruskeun di tarungna. Anu matak si jari sakti langsung harita muruk kalebah Tuan Brandon. Ningali si jari sakti mancuh nangtung di hareupeun Tuan Brandon. Anu masih kene ngerasa kaget. Sabab jago-jago nu diandalkeunana pada rubuh harita menang sajongjongan mah teu waka bisa nyarita. Duduk-duduk gajulong. Si Banteng Wulung ngagajeng luncat muruk kalebah si jari sakti. Ningalkeun Linglung Poksai anu keur humaregung nahan kanyeri. Si Banteng Wulung langtung digigireun si jari sakti. Dina sikep jeung caritan anu tandas. Harita si jari sakti nyarita ditujukin ka Tuan Brandon. Untuk kedua kalinya Tuan. Tuan harus bisa menerima kenyataan ini Tuan. Ya jadi sudah saatnya lah Tuan menghentikan tindakan kejahatan. Yang merugikan dan menyengsarakan orang lain. Kalau Tuan masih tetap akan melakukan dari tindakan kejahatan. Jangan salahkan saya. Kalau tidak akan memberi lagi ampunan sama tuan-tuan. Wah, menyebentul siah Berendon. Cobra ngareku maha mangdeh ngayuna siah ngurang ajar. Jangkar kehed. Rukutuk siah. Dasar tuan genglo. Nganu ngosok ngang jual wang loja nolis siah. Jeng lemak ngawas maneh mas siah. Mending kena langsung di podaran wae Kang Jangri. Numan. Ulah. Ulah waka dibinasakeun teng. Keun we urang bere kesempatan sakali deui. Sugan we bisa ngarti jeung sadar teng. Wah.
Numan jeung lemah kulobok kawas kieu mah Kang Jangri. Urang ajar. Bisi Kang Jangri henteu tenggah mah ngeungeus ku nganteng eta bangbang tokna urang. Bobok ka si golobok teh. Di bangbuk kuluyungan teng sia. Urang ajar sia sedang. Entong. Entong mah kalepikeun ka kitu teng. Urang bari kasempatan sakali deui. Mudah-mudahan we ku ieu kajadian si tuan teh jadi mikir. Terus tobat ngeureunkeun tindakanana teng. Atuh dengan teng mah teu resep Kang Jangri. Wah di babuk babantokna bentar sia hulu teh sia. Tuan bari naon si golobok si beki belam-belam si beki karcis. Si beki nyerin kana juru romali ulah ajar. Tong nafsu teuing. Tuan Brandon ngarahuh dina jero hatena. Karep hayang ngalawan tapi pistol senjata andalanana puguh eueuh. Peloran rek bisa dipake ngalawan kumaha? Oh. Well, golobog. Kita orang harus aku ya. Kamu orang memang hebat jadi sakti. Kamu juga banteng bulung. Bagus. Kamu berdua memang hebat ya. Kita orang memang harus menerima ini kenyataan. Akan tetapi Leon siamang nih teh. Golobog. Ngomongan nana anu bener sia. Bingsi di bangbuk bang batok. Kelapa kamu teh sia. Brandon. Urang ajar. Tetapi. Kumaha maksudan maneh teh. Mesti ngomong naon sia teh. Brandon. Coba jelaskan tuan. Tetapi kumaha maksud tuan teh. Akan tetapi kita orang. Kembali menderita. Kerugian jadi sakti. Pihak yang kerjasama dengan kita orang juga tentu akan kecewa melakukan tindakan sama pihak kita orang jadi sakti. Ya itulah sudah jadi resiko tuan. Yang jelas masih banyak usaha-usaha yang lain yang halal tuan. Kalau tuan memang mau, jadi kalau menurut saya Maya lebih baik tuan cepat sadar diri dan bertobat tuan. Mending beralih usaha yang lain aja tuan. Dengan melakukan usaha yang baik tentu saja akan berubah baik pula. Akan berbuah baik pula tuan. Dan itu jadi maslahat tuan. Baik maslahat buat tuan. Juga buat orang lain gitu ya. Gimana tuan? Begitu sia lin huhahaha sia Brandon kolopo. Mending oge tobrat sia. Lainan jualan warna-warna lulis maneh teh. Usaha we ngalu bener. Nganu hanglal sia. Ngecukang jangri ngoge. Mukun nama lamunan hayang sang namet. Bulu sangdar. Bulu-bulu tobrat sia. Lain usaha. Ngejualan berwek we Brandon. Ngulang ajar. Ngakri hente maneh teh. Jadi gemes nganteng mah. Bancing ku nganteng. Urang ngajar sejangkar ngehen. Ya kita orang mengerti banteng gulung. Tentu saja kita orang tidak akan ulangi lagi usaha seperti ini. Saudara Jai Sakti. Dan juga banteng gulung. Harus beri kesempatan sama kita orang . Kita orang akan beralih untuk usaha yang lain. Dan kita orang janji saudara Jai Sakti. Tapi tuan harus ingat tuan. Saya akan pegang janji tuan. Dan janji itu bukan hanya sekedar di mulut saja tuan. Tapi harus dilaksanakan tuan ya. Apabila di kemudian hari ternyata tuan mengingkari janjinya. Tidak sesuai dengan komitmen, maka saya akan melakukan tindakan yang tegas dan juga terukur. Wah, tindakan nganu negas mah masih nangoge mangne bakal dipodaran sia Brandon gulang ajar kulobog jangkar ngehed. Mukul lama lamunan mangne ngingkar janjian ngan sangukur bongdong bongdoan, geus mah dibere di ngampun sia.
dia bangbu kita bang-bang tok kepala maneh teh sia sama ini nyuk nuyung yang gede sia bang-bang tok maneh bakal berbencaran sia berendaun. Kecau orang tidak akan ikat janji banteng bulung. Tengah tu lo banteng bulung. Yo mesti mengerti ya. Saudara Jai Sakti ya. Ya ya tuan. Kecau orang memang salah langkah. Jadi tolong kecau orang dimaafkan Jai Sakti. Apa yang sudah kamu orang jelaskan itu memang benar Jai Sakti. Ya syukurlah kalau begitu tuan. Tuan sekarang sudah menyadari dan akan bertobat. Kemudian akan berusaha menjadi orang yang baik. Nah, sekarang saya mau nanya sama Tuan. Malam ini kan Tuan sedang menunggu. Menunggu Kalabondana pengawal setianya Aki Sangkuning yang pergi untuk membinasakan Sirawing. Jadi Tuan sudah tahu di mana sekarang keberadaan Sirawing. Wow. Cara-carang kita orang tidak tahu berada di mana itu Sirawing. And akan tetapi, itu si Kalabondana dengan kekuatan batinnya, kata dia orang sudah tahu di mana itu keberadaan Sirawing. Memang benar kita orang sedang menunggu kedatangan itu si Kalabondana. Dia orang bilang akan berhasil membinasakan Sirawing. Selain itu, kita orang juga dengan kabar dari Ugrasena, si Ganda Setan, dia orang bilang mendengar kabar tentang itu Sirawing. Nah, kabar apa itu yang diterima sama Ugrasena teh? Coba Tuan jelaskan, Tuan. Menurut Ugrasena, dia orang diberitahu sama muridnya Ki Karuwangsa, yang pernah berkuasa di tempat yang bernama di Pasipalagan, bahwa lusa malam akan terjadi pertarungan antara itu Sirawing dengan Sikeling, dan akan berlangsung nanti malam di puncak Pasipalagan. Wah, nganu bener sia ngomong teh Brengdon, urang ajar. Dongbong-dongbong do sia. Ngenyaan si ngurang senang dengan bengja kangawing-awing bakal tarung ngejeng si Ngeling di puncak pangsir panglanglagan. Maneh untung ngarangan sia. Untung ngabondo-bondo sia Brengdon. Si Jari Sakti ge pogowe jadi kaget pat campur jeung penasaran ngadenge caritan si Tuan Brendon anu saperti kitu teh. Sebentar dulu Tuan. Lusa malam yang saya tahu adalah malam Jumat Kliwon Tuan. Dan kalau tidak salah saatnya bulan purnama tiba. Saya jadi penasaran apakah benar apa yang dikatakan oleh Ugrasena? Kita orang sudah katakan itu Ugrasena diberitahu dan sekaligus diundang sama itu muridnya Ki Ugrasena untuk menyaksikan pertandingan itu, dan akan tetapi peristiwa itu tidak akan bisa terjadi kalau pada malam ini si Kalabondana ternyata berhasil membunuh itu Sirawing. Wah, maha ngatu Jangdi ngawas nyeyuh Kang Jangdi anana Kang Jangdi ngurang mulu bisa bantuan Kang Awing-awing si Kang Labondana mulu dininak lamun gitu mah si ngulang ajar maki ngejeng ngarek bingnasakan Kang Awing-awing ngalang upa si jangkar kehen ngumaha tu Kang Jangdi. Tenang weteng, akang boga keyakinan Kang Rawing bakal mampu ngungkulan Kang Labondana. Sanajan benar Kalabondana mibana kekuatan anu hebat. Tapi Kang Rawing ge mibana tahapan ajen pangarti anu pinunjul teng. Ya, jadi pamikiran akang mah ngeunaan taruna Kang Rawing jeung Sikeling di puncak Pasipalagan teh teng. Nulus maksudan Kang Jangri mah ngurang teh bakal ngini ka pangsir palaganan itu. Kitu Kang Jangri? Jelas.
Urang kudu nyaksian kana lumangsungna eta kajadian teng. Jadi ayeuna mah urang jajapkeun heula we wanuja-wanuja anu ayeuna keur nalungguan di luareun markas teng. Bari urang penta deui katerangan anu leuwih jelas ka Ugrasena. Nah bener, dina pagitu peuting teh bakal lumangsung tarung antara Kang Rawing ngawinan si Keling. Ngeunya meuning ngeta mah ngudu utang nyakeun deui ka si Ugrasenaan. Mokona mah dina meuting ayeuna mah urang singgana mah moal bisa leungleusa ngeureuy Kang Jangri, moal bisa ngistirahat ngeula. Sangbad beulu jangjapkeun pangrawan oja tahananana ka lemburna masing-masingan ya Kang Jangri nya. Nya wayahna we teh. Ulah kapalang nulungan, da puguh maksud jeung tujuan urang memang hayang ngabebaskeun para wanoja. Ngan ku Akang tadi geus diperhatikeun kalawan imeut di antara para wanoja teh di antara anu tuju urang teh eueuh Risnanti teh. Wah. Lamunan ngitu mah eta Risnanti ngaya di mana tuh nya Kang Jangri? Nya nu ka teuing Akang ge masih kana bingung ngeunaan Risnanti mah teh. Ya, jadi begitu saja tuan. Saya berdua sekarang akan mengantarkan dulu para gadis yang sudah dibebaskan ke tempatnya masing-masing tuan. Dan catat dan buktikan nanti sama tuan, pengawal setia Aki Sangkuning tidak akan berhasil membinasakan si Rawing. Itu keyakinan saya tuan. Dan tuan harus ingat dengan janji tuan, apabila di kemudian hari tuan Brandon ternyata mengingkari janji saya, janjinya, saya tidak akan memberikan ampun lagi, tuan. Oh, kisah orang tidak akan ingkar janji, Teh Sakti. Kamu orang juga Banteng Gulung, kisah orang akan bertobat, teh. And tidak melakukan lagi kegiatan usaha dan tindakan kejahatan. Ngawas ya, urang ajar. Ngawas ya. Mang deh ngulah sangukur ngomongan janjian wungkul sah berendong. Lemunan bongdo-bongdo bohongan dai. Wah. Pencar sah ngulu teh. Ulah bongdo-bongdo sia. Urang mah lain nyingsiunan. Ngasrina sia ngomong teh. Lemun ngan sangukur dina sungut pungkul mah. Untuk jeung buktina. Kalau itu kalakah ngalanggar perjanjian sia. Dipencarkeun sah babatok teh urang ajar. Ayeuna mah urang minta keterangan ka Ugrasena ngeunaan Kang Rawing teh weteng. Geus kitu mah urang terus jajap. Ya, jajap-jajapkeun heula para wanoja tahanan ka lembur masing-masing teh. Nya ngayo tukang Jangri ah, ngayo Kang Jangri ngayo. Sanggeusna ngarasa cukup cumarita jeung Tuan Brandon. Harita si Jari Sakti jeung si Banteng Gulung terus minta keterangan anu leuwih lengkep ti Ugrasena sigala setan anu geus kasoran eleh jajaten. Dijelaskeun ku Ugrasena anu leuwih lengkep deui ngeunaan keterangan ti muridna Ki Geruwangsa ngeunaan panangtangna si Keling anu geus ngawasa daerah Pasir Palagan sarta nangtang tarung ka si Rawing malah Risnanti ge dijadikeun sandra ku si Keling. Lumangsungna tarung teh nyata dina malam Jumaah Kaliwon pas bulan purnama di puncak Pasir Palagan. Geus meunang keterangan anu lengkap saperti kitu mah harita si Jari Sakti jeung si Banteng Gulung terus ngajajap-jajapkeun para wanoja teh ka lemburna masing-masing. Kasup Nyai Jumsih anu geus lila meunang atuh memang hayang bebas dina lingkungan kahirupan ngaulaan Tuan Brandon jeung usung esangna. Peuting harita mah nepikeun ka berang si Jai Sakti jeung si Banteng Gulung geus henteu sempat leureuh heula. Komo mun sare tujuh urang wanoja kitu deui Nyai Jumsih dijajap-jajapkeun marulang ka lemburna masing-masing. Wanci ka berangnakeun kakarek beres ngajajap-jajapkeun para wanoja teh kitu di Nyai Jumsih nyelang leureuh heula ngarajap peureum sakeudeung di imahna Ki Barkah pupuhu lemur tea. Anu dua urang wanoja wargana dijadikeun tahanan ku Tuan Brandon. Saterusna si Jai Sakti jeung si Banteng Wulung
Aya dina kasapukan pikeun lumampah ka Pasir Paragan, pikeun nyaksian lumangsungna tarung tandingan antara si Rawing ngayonan si Keling. Caturkeun harita si Keling di Pasir Paragan. Harita si Keling jeung Manggali di jero imah keur ngabagiakeun Ki Garuwangsa anu karek datang. Geningan mane geus aya balik deui Wangsa euy. Kumaha geus panggih mane jeung si Wawalak si Rawing teh? Tulang heula tu Keling. Buat kesang di acan tuus ye teh. Tenang heula we, tenang heula. Anu jelas ku dewek bakal dipertelakeun sagedeung deui ge. Geunaan si Rawing mah tenang we lah. Kamarana si Ocay jeung si Uhrogali? Urama sedang mengalah dulu suluh ki Wangsa. Sedangkan Ocay sedang ngabantuan Mak Ocay ilungnya untuk popolah di dapur menyampakeun daang. Sabab sakeudeung lagi sudah waktunya untuk menghekak. Kita berdaangnya gitu. Mangis mane montong ngajakan ngobrol ka si Gali ah. Otak mane mah geus. Iya geus nyonglokana nyatu pasien oge okay, euy ah. Asok langsung caritakeun ku mane euy. Bener geus panggih jeung Wawalak si Rawing teh heuh musuh aing teh anjir. Lain panggih deui Keling. Malah dewe kalawan ngalaman ijin jajaten heula jeung si Rawing. Terus dewek memang penasaran hayang ngacajal ajen pangarti ilmu silat si Rawing. Jadi kieu ye Keling kejadian anu karadapan ku dewek teh. Harita ku Ki Garuwangsa si Tapak Nanggala terus dicaritakeun ngeunaan pangalaman anu karadapan ku dirina waktu jeung Uje anu jadi muridna parangleureuh di warungna Ma Erot. Panggih jeung si Rawing anu saterusna nepikeun ka ijen jajaten. Dina pungkasan ijen jajaten Ki Garuwangsa si Tapak Nanggala anu kasoran ere jajaten, kabehanana harita dicaritakeun ka si Keling anu harita jeung Manggali merhatikeun kana pedaran caritaan Ki Garuwangsa. Sanggeusna ngarasa cukup mereka terangananana harita Ki Garuwangsa mungkas caritanana. Jadi kitu pangalaman nu kararapan ku dewek Ti Keling. Dumasar kana eta pangalaman, jelas eta si Rawing teh lain lawan anu enteng Keling. Tahapan ajen pangarti ilmu silat memang geus tepi kana tahapan ilmu silat anu tingkat tinggi. Saperti halna Keling. Jadi cek dewek mah jelas ulah rek kanggap enteng ka si Rawing Keling. Ari keur maneh mah bisa jadi eta si Rawing teh memang hebat anjir. Tapi ari keur aing mah eueuh hebat-hebatan anjir. Deuleuh wae engke dina waktuna. Ceuk aing oge mun aing nepikeun ka eleh ku si Rawing, aing mah milih mendingan keneh modar anjir. Bener teu Gali? Iya, memang begitu sikap dari pada si Keling mah Ki Wangsa. Da perlu untuk dikanyahuankeun. Kalau lah Ki Wangsa nyebutkan bahwa si Rawing itu ilmu silatnya kasup karena ilmu silat tingkat tinggi. Tapi adikku dibandingkan dengan alohnya Gali Surari si Jago Krisis mah yang sama juga menguasai ilmu silat tingkat tinggi. Dapatlah dipastikan dan menjadikan apa itu suatu kecinekan gitu. Wah bahwa ilmu silat si Keling lebih unggul. Dan musuh Ki Wangsa boga murid. Awewe hegelis deui. Wali tumpangan Gali mah Ki Wangsa. Benar. Maksud ilaing teh tumpangan kumaha Gali? Hah? Kumaha maksudna ieu teh? Tumpangan kumaha? Dewek memang boga murid awewe sia. Rupana meujeuhna ngan geus rana Gali. Geus rana mun teu salah mah. Cicingna di lemur. Nu lebakeun dewek euy. Nya teu naon rada oge Ki Wangsa. Ahay. Kamu ari kakarek ukur sakali mah boga salakina. Masih keneh popo peungkeur. Masih keneh ampurud-ampurudan gitu deh.
Terus masuk Cilaing teh ngajak tumpangan kumaha ya teh, ha? Hah? Jadi maksud dinya teh kumaha ya teh eta Galuangsa? Eta si Gali mah kajing tumpangan tumpangan kumaha ya teh. Jadi maksud Gali mah mun Kiwangsa keukeuh teu percaya si Keling yang akan dapat mengelekan si Rawing gitu. Mengalung arti Kiwangsa rek nyepeng si Rawing, bener teu? Tah Gali mah tidak akan galider. Tetap bakal ngajauhkan ini nih, alo si Manggali jago kreatif, si Keling tiada duanya. Ketika si Keling anu menang tarungna, maka itu murid Kiwangsa anu ranate ya, haruslah dikawinkan dengan Gali. Terus lamun si Rawing anu unggul. Wajir lah. Ke rumah saya pisan sama kumaha ya teh. Ewa si Rawing anu menang, si Kaing oge Wangsa. Mane masih ga anu hayang dihantem. Nah, main terek. Mihak kasih Rawing, Wangsa, ha? Maka jengnya capek itu patut, anjir. Oh, tunggu mah katu Keling. Apaan maksud dewek mah? Saupamana, iya mah. Saupamana, nah, anjir. Saupama, anjing, aing mah, anjir, tiba hula oge. No macak, malehnya capek. Namun, tunggu capel kamana karep, segali. Maka jeng ngajakan tumpangan-tumpangan, nah, anjir. Terus aing paling sebel tamun ngadenge maneh geus nanyakeun Debi Kang. Cek aing ge make otak mah teh Gali. Montong wae kamikiran awewe anjir. Mikiran randa we. Entong boroning muridna si Wangsa anu boga keneh si Ma Ocay. Maksud dewek teh si Ma Ocay ge irungna si Ocay. Cantang tu daekeun ka maneh mah si anjir. Jangan sampai membiarkan begitu atau Keling. Sungguh tung teingeun ka Manggali teh Keling mah. Tapi tenang naon kita tidak akan nyari hate Keling. Anu penting mah kalamana Keling geus menguasai dunia persilatan, janganlah apa itu menghalangan Manggali ketika apa itu meneangan untuk pamajikaneun gitu. Da ya Manggali teh geus beujeun atuh. Geus mah jina buka lah, lila teuing puasana tuh Keling. Kumaha setuju henteu Ki Wangsa? Ari si Keling geus puguh ngawasa dunia persilatan mah entong boroning ilain Gali. Deweke masih kene hayang boga pamajikan mah euy. Mah nanya ka we da. Hanya ka kumaha sih? Waktosna seuh.